Gak, maneh mah cenah nyieun konten teh hayo we nu kitu. Nu kitu kumaha? Oh, babalaungan wae cenah. Atuh ga nu gaya saeutik mah ga nyieun konten teh. Nya urang mah geus eureun ngontenna ge, tara ngonten deui. Tara dodombaan, tara wewincunan, tara peperangan, seueureun capek ngonten teh. Mikir sia ngonten teh maruk teu mikir, maruk teu make kuota. Asli sia. Ke mun karasa ku didinya ngonten tong lila-lila sabulan we ngonten, uploadkeun konten karasa sia jangar kanu sirah ge asli. Katak urang eureun ayeuna mah hoream ah ngonten wae naon da teu monet-monet teu FYP FYP asli eureun ayeuna mah kuota beak bos kuota beak anjing cadu aing cadu aing beak kuota ayo wae ngonten teh eureun ayeuna mah moal ngonten-ngonten deui ah naon da ngonten oge teu FYP FYP down asli tah.